Ibu sabarasa sih dina kandungan murang kali. Salapan saksi. Sawer ahli. Mun teh mah teu aya napas maot teh. Napatuangan aya napas teh aya. Sanu masihan. Nah dagang baso. Oh dagang baso ini barangkali. Treng ngahajam ngeusir baso teh aya nu dagang baso. Hayang sirop datang we sirop. Eta nu dina murang kali nu jantan dina si utun inji eta teh. Ngadoa ka Gusti Allah dina jabang di banyak dina patuangan teh. Gusti iatkeun tali hari nu janten ibu abdi. Ngarah naon? Ngarah abdi teh kabita Gusti. Ibu abdi teh meuli resep eta meser seplak. Kabita abdi hayang seplak teh sa cik utun inji teh hayang seplak Gusti. Jadi ya, hayang eta, hayang ngaluat eta es doger, Gusti abdi teh. Kumaha cek eta ninja teh ngadoa hayang kitu. Kumaha atuh ngadoana teh? Kiatkeun putun isor utun ninja, kiatkeun tali ari ibu abdi. Itu ya, ngarah ibu abdi tuang, abdi tiasa tuang. Ngarah ibu abdi ngaleut, abdi tiasa ngaleut. Borosot teu lahir, lupang payuna diputuskeun. Jadi aya manfaatna tos beda alam terus aya manfaatna tapakuran-kuran yakin tah eta kapungkur kayakinan tali ari tiningan teh aya manfaatna ieu napakuran kana kayakinan ka Gusti Allah anjeun tanda ka Gusti Allah teh bubrag alam dunya urang ngarasa bangga ku pangkat urang ngarasa bangga ku harta jalmi teu nyaman lamun teu boga duit yakin Allah ngarizkian angger we teu boga duit mah teh. Ieu. Teu yakin ka Gusti Allah nulungan teh. Da urang mah tawakalna teh acan dugi ka dinya. Dangke aya bahasa awakalnya jam tawakal geus mah rek aya duit teu aya duit teh aya atuh teh atos bahkan ku teu gaduh atos jam tawakal geus mah bu langkung-langkung. Yakin ka Gusti Allah na teh. Sabab geus teh lamun urang ya nu tawakal ras ini sawar dina kitab Qusayri Qusayriah dibakeun jalmi nu tawakal mah lamun teu boga duit teu yakin ka Gusti Allah. Pan ari urang mah nya teu gaduh atos mah teu yakin ka Gusti Allah teu hubungan ka jalan teh. Dan margina lamun keur gaduh atos ingat teh ka atos. Lamun teu gaduh atos ingat teh ka Gusti Allah we gitu. Teu tawakalnyaan mah. Teu ari urang mah dibalik urang mah lamun teu boga duit poho we ka Gusti Allah teh ingat kana duit teh. Eta artos teh ayeuna urang dipusti-pusti asa panggagahna bawa duit miliaran. Beda we alan lebet ka alam barzah. Tek nyogok ka malaikat. Aduh, malaikat. Sogok abdi teh moal bisa nyogok malaikat. Jadi benten alam teh tapakuran urang sadaya.